Tidak menutup kemungkinan mungkin di TNI aya nu bertorikoh, mungkin di polisi aya nu bertorikoh, aya insyaallah. Aya di pemerintah mungkin aya nu bertorikoh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyaritakeun tentang manusia selama pepelakan di jero hate kieu lah cara urang. Tetapi ketika aya nu dipelakeun di jero hate, naon bae nu dipelakeun dina relung-relung, dina rahasia-rahasia batin manusia, bakal timbul jadi engke di alam kenyataan, di alam lahir. Matak ayat satu peribahasa, lahir adalah cermin batin. Henteu kudu ditanya ieu jelema bertorikoh atawa henteu, geus kadeuleu tina lahiriahna, sebab lahiriah adalah merupakan cermin. Percis okas jelema nu bogoh ka awewe teu kudu ditanya emang sia bogoh, atuh lain deui, marah mah ieu ge lain deui. Atuh bajuna ge ngaciritit di dieu ge embung make nu lecek. Atuh make minyak seunyeut ge embung nang meuleun di mingguan kudu diparis bae. Eta adalah cermin bahwa di benak hatina aya jahe tir simpen. Itulah para jamaah kaum muslimin teu kudu ditanya